takutnya pada kesiangan sahur. Oleh karena itu, mari kita bangunkan mereka semua. Oke? Oke. Seperti biasa ya. Lagunya juga masih lagu sahur. Lagu ini teh masih ciptaannya Kang Agoy Semam. Oke, hebat Kang Agoy Semam ya. Kreatif pisan. Oke, tepuk tangan buat Kang Agoy Semam. Tepuk tangan. Itu hebat. Oke, siap-siap. Oke. Kita laguin itu lagu apa? Sahur ya. Oke, nadanya di mana Ki? Di sini nih. Iya. Beres. Ayo ready? Oke, come on. Sahur, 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 sahur. Hayu urang salaur, hayu urang salaur, bapak ibu urang sahur, sahur, sahur. Ayeuna wancina sahur, kopina tos sayogi, pokona tos sayogi, kolekna tos sayogi, mencang tuangna sayogi. Sahur, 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 sahur. Ayo urang salaur. Lan, sahat ya. Mangade bonteng, channel YouTube. Aduh, nu mana teh nya? Atas bunga atas. Nama ngadenya. Mang Ade, kemana kita sahur Mang Ade? Kita sahur bareng-bareng. Pokoknya jangan lupa kepada YouTuber, para pemirsa yang ada di mana saja. Ini adalah Mangade Bonteng Channel. Tepuk tangan buat Mang Ade. Aduh, Lain naon. nampak pada Mang Ade. Salim gitu. Lain aya naon ieu teh penting-penting ngadon ngaganengkeun. Ari Mang Ade sana kan ganengkeun Mang Ade. Oh, pan ieu mah wancina sare. Apa gitu masih kena dina sasi Ramadan Mang Ade. Komo kitu urang teh kudu sare anu berapa bulan aya puasa. Ayeuna teh atos wancina sahur. Emangna Ramadan make sahur gitu? Nya atuh. Make dong. Pan dari Ramadan mah ngadon puasa meureun Ya bae sahur. tapi pas teh acan urang ngajalankeun puasa teh kedah sahur heula Mang Ade. Emang kudu sahur gitu? Ya iyalah biar kuat nanti puasanya Mang Ade. Aya oge puasa jeung tarawih, sahur mah teh disebut. Oh, Tuh, teu disebut. Aya kitu jeung Mang Ade mah nya. Bener tapi namanya. Eta asup kana rukunan teu. Eta teh jiga nama eta lebetna teh kana rukun tetangga jadi. Jadi urang dina ngagoengkeun sahur ieu nya. Ngahudangkeun sahur cek kasana mah kudu sintarapti, sintarade ulah teh ka ngagoengkeun bari ngaganggu tatangga. Oh, ya. Tapi kan tetangga mah. Nah, eta ge ngabugakeun oge nggak mau lagu Mang Ade. Nah, ari eta mah. Pakai seni Mang Ade. Biar nikmat gitu loh. Oh, ari kitu mah geunah lagu model kitu. Da digeungkeun teh lain nyaring ka kerek. Ya eta dinten kamari ge kitu sami Mang Ade. Tapi sanajan bari jeung kitu Mang Ade. Kita jangan sampai putus asa. Oh, jangan Tetap kita teh harus semangat Mang Ade. iya, Oke. kita harus semangat, jangan putus asa. Kayak udut ngenyot. Jadi kebiasaan daripada dahar mereka yang udut jadi gitu macam orang kena udutnya. Tapi buka puasa teh lain karena dahareun, karena udut. Iya, gitu udut jeung kopinya.
Ini nanti disingkat kan ngobdun. Ngopi dan udun. Mana ya? Kurang nyanyi bareng-bareng yuk. Nyanyi sahur yuk. Dia duh heg silung Mang Ade nyanyi balik joget gitu teh. Oke, mana? Ame semangat. Ame puasanan teu leuleus. Gitu. Ame puasanan teu loyong. Gitu. Ame semangat. Ame dina puasana teh henteu. Teu leuleus. Puasana henteu. Teu naonnya. Pokoknya Teu ngecok. aduh kalau ngejrok Mang Ade. Terepan ieu. Urang adanya kita sambil hiburan tapi ada manfaatnya Mang Ade. Sahur. Oke. Udah lagi sahur ya. Sahur, Siap. Siap. Mang Ade semua siap. Oke. Siap. Nadanya Capiki. Nah. Wabilnya. Gitu. Coba yuk kendala yuk. Kendala tajong jeung nadana Mang Ade. Sok aya. Kumaya. Mang Ade kemana kan? Iya diharap. Naon? Lain eta maksudnya teh lain. Kapan dia kita kahanap anak Soalnya Mang Ade hanapan sarua tuh teh jeung nada gitar gitu. Kita gitar mah teu sarua jeung suara urang. Pokoknya mah dia lah. Pokoknya Mang Ade mah pokoknya barengan gitu nya. Oke. Kita nyanyi bareng-bareng. Tapi ulah bari kitu mah ada kada ieu. Tah, gede nangtung gitu. Siap. Biar kelihatan sama penggemar Mang Ade di YouTube. Oke. Kita sahur bareng-bareng Kang Cepot. Nah, gitu. Oke. Siap, ayo ready. Check. Come on. Sahur. Sabaraha merun kitu. 2.500 ya. Aya kurangannya. Eta bieu ningali Mang Ade eta gitu. Laos sing ketinggali. Enakeun goyangkeunnya. Sahur. Ieu tos waktosna sahur. Nya. Ayeuna urang sahur. Thank you.